Bismillahirrahmanirrahim. Yang ada sebagian tina syarah jurumiyah tina harap jar sareng harap qasam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mualliful kitab rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fi dzaraini wa amadana bi asrarihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wal ba'u sareng tatina huruf jar ba-nya. Wal ba'u sareng huruf jar ba. Wa mimma aniha sareng eta tetap dina antawis maknana itu huruf ba. At-ta'diyatu ari tegasna ngamuta'adikeunana ari ngamuta'adikeunana itu fiil janten fiil anu butuh kana maf'ul atawana objek kaqaulika sapertikeun ucapan anjeun marartu bijaidin lapad marartu bijaidin marartu ngaliwat kuring bijaidin ka kijaid wal kafu sareng lajengna huruf jar kaf wa min ma'aniha sareng eta tetep dina antawis maknana itu huruf jar kaf at-tashbihu ari nyarupaan kaqaulika sapertikeun ucapan anjeun jaidun kal badri sapertikeun lapad jaidun kal badri jaidun ari ki jaid eta kal badri sapertikeun bulan purnama dina mana gantengna itu ki jaid walam sareng salajengna huruf jar lam wa tuftahu sareng dipatahkeun itu lam ma'a ghairiya iddomiri sarta salianti iya domir nahu sapertikeun lapad lahu walana sareng lapad lana walaka sareng lapad laka watuk saru sareng dikasrohkeun itu lam ad-dohiri sartana isim dohir wa mimma aniha sareng eta tetep dina maknana itu lapad lam al milku ari makna teh lil milki ari makna ngamilik kaqaulika sapertikeun ucapan anjeun al malu ari al malu li jaidin al malu lapad al malu li jaidin al maru ari ieu harta eta li zaidin pikeun ki jaid wa huruful qasami sareng ari pirang-pirang harap sumpah eta waya itu huruf qasam eta al wau kahiji wau fataqulu maka nyarios anjeun wallahi kana lapad wallahi demi Allah wala tadulu sareng tara asup itu huruf wau alal mudmari kana isim domir wal ba'u sareng nomor kaduana huruf ba wa tadhulu sareng asup itu ba ala dohiri kana isim dohir wal mudmari sareng isim domir nahu sapertikeun ucapan anjeun billahi kana lapad billahi tadoh isim dohir billahi demi Allah wa bihi sareng ta isim domir wa bihi wa tau sareng salajeng nu katiluna huruf ta huruf qasam ta watu tasu sareng dihususkeun itu ta bilab jalati kana lapad jalalah kana lapad Allah nahu qauli sapertikeun ucapan anjeun nahu qaulihi sapertikeun ucapan Allah sapertikeun dawuhan Allah tallahi la akidanna asnamakum tallahi demi Allah la akidanna bener kaula arek nyeun tipu daya asnamakum kana berhala kana patekong aranjeun kabeh. Wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.